asa ngimpi, asa pernah ka dieu urang kieu? Asa tadi teh asa ka dieu. Asa ka dieu kitu pernah? Asa salah meureun tadi teh tingguran. Nya kitu aya hirup di dunya maki bisa robah-robah. Apa dunya mah dua pasangan. Aya kidul, aya kaler, aya kulon, aya wetan, aya luhur, aya handap kitu sanes. Aya halodo, aya hujan. Nya, kitu panginten ku aki ke kauninga. Aya henteu. Iya. Henteu lolobana mah. Gitu. Kumaha ki? Anu sakumaha di masyarakat ayeuna geus rame. Leres? Yen di nagara sasagon teh ayeuna teh geus culcel maling. Oh, kitu nya ki. Rek ngayakeun kongres. Kongres. Supaya maling-maling eta teh jadi maling anu sajati. Jadi ayeuna mah di nagara sasagon teh bakal aya kongres maling panayagan. Gitu. Audisi. Gitu nya ki. Tak itu, ayo nama geningan. Nah, nyata itu di dunia mati. Para peserta kongres. Mohon. Istirahat. Nuju istirahat, peserta nak. Sakerap deh. Sakerap deh. Kumaha kiat-kiat jadi maling anu sajati. Eta, cik urang padungan. Sugane urang jadi maling, benernya. Mangga. Panayangan. Rakyat, mangga wilujeng jadi. Jadi kia para warga sadaya, para peserta kongres anu pusing. Oh iya, peserta kongres sendiri. Oh, marah. Janten kia, sakumaha anu didugikeun ku narasumber. Laras? Eta terek ngomong gitu, terek nemongkeun Ali. Sugan aya nu meuli atuh. Dagang Ali. Narasumber ngadugikeun. Laras? Yen maling teh kudu jujur. Oh, kedah jujur. Kudu jujur ka hiji. Kamari dina makalahna yen maling teh kudu jujur. Laras. Ulah maling berbeda. Maksudna jujur kumaha? Urang rek maling ngomong heula kitu abdi bade maling. Es lain eta. Kumaha? Maling bibitna cilaka, lamun teu maling hirup sieun sangsara eta. Jadi maling jujur mah kumaha cik? Ulah maling berteriak maling. Maksudna kumaha? Kudu jujur. Kudu jujur. Kudu jujur. Jadi maling sajati mah jujur. Oh. Teu nuduh maling ka batu. Sapatara ade ge aya maling sajati, aya maling nu jujur jeung nu teu jujurnya. Duka ta kumaha? Cobi. Kapan sasagon teh jadi nagara maling? Ayeuna teh. Ayeuna paingan atuh kampung mah aya kampung jamret. Tuh, aya RW Nagara Beling. Leuwi naraka kana di ditu na ge. Kitunya. Desa Kindeung. Jadi anu aya di dieu teh ieu maling ngumpul. Iya, teh para peserta maling kongres maling. Dek memperdalam ilmu maling. Cici sahat itu sanya. Anu sajati. Cici sahat salah. Ini. Tah, anu kabeungeutan maling si itu. Halus, cocok, cocok. Tiga. Tina dedek, tina ruk. Atalah, atu jeung merenyeng. Biasa, pamenteuna biasa, pamenteuna. Makanya saya mah kegenah dituding maling. Nah, coba malingnyaan. Maling sajati. Maksudnya teh kieu panitia teh kongres. Apaan sih eta teh ka asal mah huntuna mah bangke. Maling tapangi digebugan nepi ka lemong. Jadi kongres maling. Jadi cik, numutkeun salira anu parantos bolongkotan, anu parantos pangalaman dina pasualan maling, naon wae anu kudu di perdana. Oh, konsep. Laras. Waduh. Ngawakilan di Kampung Jamret. Di Kampung Jamret. Di Kampung Jamret. Desana naon? Pokana mah Desa Babadog we.
Naik sama mana? Kecamatan mana naon? Atem sempatin panjang teuing. Lajeng mah, lajeng mah. Gaduh moto. Mohon. Naon motona? Meldiba. Oke, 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 oke. Ieu Meldiba dina basa deungeun, basa Prancis. Oh, canes. Beda dina persoalana aya urang Prancis teuing atuh. Oh iya, yes no. Olah, no. Do yes no atuh. Iya, jeung tahu. Di mana di Prancis we eta basa? Eta Meldiba teh basa Prancis. Oh, moto. Inggris. Hai, moto ini usut di Kampung Jamret. Arab. Sanes. Naon atuh? Dina di mana tempatna? Melayang dikit Badog. Oh, Meldiba. Jadi hiji kiat-kiat teh melayang dikit Badog. Oh, gitu nya. Keren pan kerennya. Eh, kerenna mah keren. Aya deui kiat ke moto-moto nu sanesna. Fisik. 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 Melek. Yo, fisik mah kudu gagah jika iya yang jangkung badak. Justru badak mah hese moncor. Bener. Jadi fisik oke kudu? Letik. Selompat-selompat. Kulik dina gerak kanan apa lincah? Iya. Mata rancing. Malak. Dina palabah mata. Urang mamana komo pandangan mah apaleun anu rancing geus kumaha urang Prancis oge apaleun mata anu rancing geus anu kumaha nu kieu mah lain mata rancing geus mata naon cacingan nu kieu mah cacingan nu kieu aya mata rancing geus kumaha sih sing aya batur bisa aya batur katingali tah mata kipeureun lamun baturna ditukang baturna ditukang ngareretna kitu tah lamun diluhun lamun diluhun jika janger Bali. Oh, Rikba, rancingan. Nok, kacung setiap hari. Wow. Supaya nok. Atau fisik. Fisik supaya nok, naon. Nok, kacung calang. Supaya nok. Ya, di mana oke, ada ngelok-lok nok, aku dulu alus, aku dulu bener, pada lagi tuh, karena nok. Latang ulet, jak-jak wai, gimana nok, cacaran itu? Eta mah ada spesial untuk olahragawan. Padana atuh pasti ngungeun eta ibuna. Padana, padana. Ayeuna saha atuh? Tong disebut wae da bistara meredana ayeuna mah. Padana teh meredana dikeprokan ge geus. Terus kumaha cik. Ai maksudna nu ka cing caram teh supaya padana nyarekan deun. Pirak wali kudu ka Pak Ernawan nya pahlawan Cililin jeung aya padana atuh aya. Eh ulah salah, ieu mah informasi ka sareng. Kelak ka sakedap. Rasa informasi sadayana. Ieu sasagon disebut sasagon teh mantena. Barang mitin nu ngadamel sasagon, nami sasagon padana. Bar harita mah cemerlang lagi can rumah tangga. Tah. Kadang padana teh maling kahot. Lain. Padana teh sepuh urang. Sanes maling kaot. Sepuh kaot. Eta teh sepuh anu kasipuh ku pangaweruh. Pohang. Jadi dina urusan sepuh pangaweruh dina pangaweruhna teh kitu perkawis maling teh. Alah. Sanes, akana nu goblok tentang maling teh. Iya, ieu mah pindah bahasa deui ieu mah bieu. Jadi mengko bieu teh ka dieu. Nah, bahasa mengko ka dieu. Kan deui wae ku aing mah tah. Tah. Biasa anu duaan teh termasuk maling. Salah. Anu bieu duaan teh. Anu mana? Anu bieu duaan. Heh, saha? Si bapak. Si bapak jeung? Jeung si Ujang. Nah, disebut maling, maling di mana? Maling adegan. Bener. Cik, nu kacau. Daus, tong seuri aing pikeun, seuri si Daus. Bapak, ulah kena fisik, Pak. Ulah kena fisik. Ketarak nempo jelema seuri lemong. Cali. Lajeng. Nah, pengalaman maling. No. Iya mah nok kacing calang cicing dia. Ari nok kacing calang teh supaya henteu kalaca. Oh. Kapan baueun? Oh iya bener. Kan ari bau abdi mah khas. Ari ieu bau naon? Burket. Maksud kita dal kikituan maksudna? Dal kikituan? Atau mah tuh seu biasa lain kitu nyiku. Jadi kitu aya deui kiat-kiat sanesna. Jadi maling. Itu yang harus dijual ada tuh. Ayah jangan jauhkan. Jangan jauhkan. Cik, jangan jauhkan rumah. Ah,
Merisurupan tuh? Tau. Nah, entah udah bisa udah. Ya, jang jauh kan. Jang jauh kan masih pake. Jang jauh kan masih pake. Oke, sok. Cuma jang jauh kan. Kepiting di capi tulang. Hah? Kepiting di capi tulang. Jang jauh kan. Jang jauh kan. Terus? Japinus buatan Kang Haji. Oh. Hati gak? Janela atau apa itu? Naon? Akan. Hah? Ini mah jang jauh kan dulu. Atau malah tertaruh singan itu. Jang jauh kan. Terus mana lainnya? Kepiting di capi tulang. Di capi tulang. Japilus buatan Kang Haji. Pasang kuping biar terang. Itu? Kidaus maling nomor hiji. Ai, nu nemeh sana cang jawokan panayagan diapalen eta mah sisiniran. Mun om maling teng-teng di atas genteng. Nah, jalannya ke pintu air. Anggur apa? Anggur jalan kenteng, lamun apa jalan jendela. Wah, ayah dina salesna. Rupina sakit cekap. Sakit wae cekap. Nu utami fisik. Fisik mata. Kuping pasang. Kuping pasang. Daek di bahar lagi saya pada kuping mah. Ngaloklokno. Ngaloklokno. Tah ieu hati wasilna. Naon eta? Ieu kengeng maling. Di mana ieu? Di leuweung. Ieu teh naon ieu teh? Ieu teh tangkorak kucing leuweung. Gigi ucing. Upami. Gigi gua. Ya mah kakara apa ieu? Batur maling teh TV, paling leutik VCD, aya maling ucing. Mahal. Ih, lawang ucing mah ora mahal. Mahal naonana? Hey, gigina ieu. Gigina keur naon? Eh, kang obat. Obat naon? Obat jadi buntu. Ieu gigi buaya. Walah. Gaunanya hebatnya. Ieu gigi maung. Gigi maung. Lamun ieu gigi simkuring. Paok we. Sia mah gigi sorangan ge dipaok atuh. Nah eta pengalaman eta tah. Pengalaman. Tapi perlu, ya. Perlu kurang disimak keur bahan pertimbangan. Kumaha alusna? Mangga atuh sakitu. Jadi para warga sadaya pahingan di absen eueuh tadi peserta kongres kemana tuh? Kapengkeran bapak. Kapengkeran kumana? Abdi teh jalan deh ke jalan Baraga. Iya. Jalan Baraga. Perlumpatan. Terus? Ayo pulang. Jalan perlahan-lahan perlumpat abdi langsung. Di hujan begitu tadi ya. Kira aku ya udah nula laki itu di mana-mana ge. Aya terus di mana eta? Jenong mah lamun ngalakukeun anu dilarang ku pamarentah naon kitu teh? Kajahatan. Nyopet. Nyopet. Lamun nyopet teh make leungeun. Kunaon? Doraka lamun urang kuak paok ku leungeun sorangan doraka. Kunaon? Make ieu. Atuh sarua duri. Tapi sarua make alat eta. Jenong mah geus teh karek sakuna teh kitu jadi jelema teh curiga yang jenong bangsa. Oh jadi. Lain urang dibere imah, dibere mobil, dibere motor, titah ngawi di sieu teh sudi najis. Da ieu teh teu daek keur ieu kitu. Aing mah daripada kawin jeung ieu maka jadi bentar gelap. Ini pas saya ingin ke kota. Terus, nanti ngobrol aja Uing. Bagi dua. Bagi dua. Tau, foto ini tinggal di Uing. Uing. Ya, nyopet mah. Habatur mah doraka. Habatur mah doraka lagi gede. Mending nyopet mah, mending habatur. Opola-opola. Reka babaturan, reka batur anu ngaranna nyopet teu meunang teu doraka. Henteu, reka babaturan mah tiasa kieu, artos ka eclok deureun teu. Lain ka eclok, lain cokot teu mah. Nya teu kahaja atuh. Naon atuh geus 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 sok atuh ka ka jero maneh mah? Nangan mangsa. Ka jero ieu ka kongres, itu nyaho kongres. Nyaho. Naon? Bangkong ti kareas. Sok sarena. Jadi para wargi, kesimpulan anaknya di Kidaus Makahiji, fisik, K2, mata, K3,
Napas supaya aya tilu bagian supaya urang jadi maling anu saja. Nah. Teu meunang sote jiga si Jenong tadi. Nah. Ari maling jeung maling ulah silih paling. Betul. Maling mah kana utara maling. Jadi maling teng-teng geuna maling teg-teg. Ari silih maling jeung babaturan mah ieu korbana. Naon? Eta hunkuna teh ku babaturanna da dipaokan. Keur sare sama saya pernah aya awewe nu patutna teu nganyuk rupana teu menta geulis ka wanti-wanti enak ka bina-bina. Tapi pagaweanna nyopet. Hiji mangsa dina beus nyopet, kabeneran urang make calana sakuna bolong. Aduh, teu dikolor. Ah. Copet teh jukrawak teh kitu tak heula dikikeun. Rek. Direret awewe ditengkepe. Dah. Teruskeun mending dicarawakeun maling sia ku aya. Eta teh sae dongeng teh mohon nanging lepetanana eta dongeng teh rada-rada jorok eta mah gumantung persepsi aya aam persepsina naon ah pribadi engke opat mata sae mangga oh iya pengen nanya sobi pak kita keamanan di baheula mah negara teh aman ngomong aing ngomong aing teh salah kan ngomong ari kaitu ari kiat-kiat abdi mah kieu. Tobi. Anu kahiji saresna mah sareng nu kadua teh. Yeun mana nu bade diajak nyarios ku abdi? Itu. Kieu kaduh kiat-kiat dina masalah maling. Maling. Ari abdi mah moal jahat teh. Oh. Abdi mah rencana teh bade nyalametkeun. Oh, bade. Bagus. Alus nyalametkeun bangsa. Saneh. Abdi ge tadi nyalametkeun cop. Abdi mah sanes kitu. Daripada ku copet, daripada mending diselamatkeun heula ku abdi, maksud teh kitu. Tuluy, bargi abdi ngabantun tina buku catatan lutung kasarung. Lutung kasarung. Naon cing naon? Dina waktos rahwana maling cinta. Halak. Eta mah Ramayana atuh lutung kasarung mah hubunganna jeung subuhun. Rahwana maling cinta. Nah, abdi tinggal lutung kasarung. Lutung kasarung mah nu ngadamel bukuna. Maksudna lajeng. Subuh. Lajeng. Didinya aya abdi ningali aya filosofi. Filosofi. Naon filosofi? Mohon anu disebat teh mensana konkorensano. Di dalam jiwa yang jahat apan men teh jalmi. Mohon main sana, jalmi kaditu. Kompor, apaan kompor mah diditu. Jateng sahabat jalmi na kaditu, kompor na dicanak. Main sana, kompor-kompor sana, anu maksadna nyaeta di dalam maling yang sehat. Leres? Terdapat maling yang kuat. Di dalam jiwa. Eta lupina. Konsepnya eta. Jadi kekuatan. Kekuatan. Lahir jeung batin meureunna. Lahir batin. Oh, gitu. Kebenang bangsa etana dipina lahirnya di canak wadil. Oh, contohnya kumat contohnya. Muntep tekengin misalnya pada nyenak tipinya. Tipi. Tekengin tipina. Leras? Mesinnya di canak wadil. Oh. Pananger nunggadunnya tetiasa nyetel. Leras gini terlalu. Ayah dia disana. Sakedap. Oh selah. Oh. Ari ibu kunaun ngelamun wa ibu. Nah kunaun ngelamun. Kan kita ayah kaum ibu ya. Iya ibu, ngalamun mah. Tapi ngalamun wae, tapi awak terubah-rubah seta mah. Moa. Moa naon. Wali teruskeun omongan anak ternyeri hati sedih. Ah, ibu teh sedih. Caritana ieu teh kongres maling. Iya, iya. Salaki aja teh bangsat kerot. Kerot. Kerot teh nyeri lumpuh, kerot. Antara kahot dan kahot. Tegas cibut dieuna hebat. Bangsat kahot. Toko salaki aja teh. Toko bangsat kahot. Mohon lajeng. Tapi mana? Mana? Salaki aja teh enak ngeseu mah geus pae. Kahayang teh aduk peperiheun aja tadi bere pensiun. Duit-duit piagam atuh aja teh. Aduh, kahayang teh sebagai ye pamajikan bangsat tu kahot ye. Hormati atuh kusasaha. Tapi dah boleh jadi tuna ya piagam ke maling. Justru eta urang mah kudu nyeuh nu aneh di sasagon mah. Oh kitunya. Pangnamakeun atuh Ki. Insyaallah. Oh hayang piagra sih. Piagam. Oh kegampil. Tah sakirana sana rek wani ka aja. Naon? Wani naon? Piagra.
Tak gitu. Hiji aja mah meta piaga mungkul. Piaga. Minta dihargaan. Penghargaan. Terus mau mak wos jadi awakan. Cicak karti itu budak kita karti cicak karti dan udah omong ke dia cebia. Nah non. Anu dia karti udah omong ke dia cebia kan? Cak itu kan cak itu temres. Nah. Mana emang ngomong tapi salawat, pe dia tengarti. Tengarti. Lain tengarti nanya. Tak kamu nanya kan karena hoon. Ayo udah ngarti. Eh, nanyakan dia. Tanyakan karena hoon. Kasa. Karena hoon tanyakan. Tunggu merobokan. Iya, jadi budak teh ka kolot teh kudu lemah lembut, ka kolot teh ulah nepi ka poporongos gitu. Oh, ka kolot? Heeh. Punten atuh aingnya. Hei! Abdi, abdi. Oh, punten atuh abdi nya. Iya. Yeah. Terus oh, kumawantun. Kumawantun ka sia. Hei! Kasalina, kasalina. Kasalina. Duh, kasalina. Kasalina. Aduh. Hei, lebih kolot ini lebih jauh. Moderator, yang popolotot gitu. Hah? Moderator. Hah? Eh, jeng sore. Nanti. Hei. Moderator. Moderator. Tuh, moderator mah tuh setanarkon di dia. Motor, ada mah. Tuh. Yang masih terbaik salah lah. Lain terbaik salah. Kudu sopan ke kolote. Sopan? Sopan pisan? Kudu? Ayo tuh sopan. Lai mana? Tah, itu. Sampai mati Pak Ganyar. Sanes, iya kia. Rupina rada paluangnya. Paluang. Rada paluang ya. Leres. Urang iya lah, hiburan lah pengen tetian. Ya, hiburan lah nya. Bangga. Thank you.
jamret cekar banget. Nu itu ngarana mali cekat cokot buak pao. Etake ngarana mali papa dong rejeng rarampo. Masih kasebut namali ngakasap duit negara. Laku lampah unipahin temenan cek dari gama. Mana komo cek agama najan maling na unipah kontori. Tapi tetap temenan itu goreng patu. Sair lagu teh naon? Cecermet naon? Buak paok naon? Cuka cokot. Cuka cokot. Ngaga sabit nagara. Sadayana eta disebat maling. Maling. Tah ena bapa aya teh teh kalau maling mesti jati kana. Oh, ah, atuh. Sami ngiring di dieu ngariung teh. Mohon. Maksud bade ngabahas perkawis maling. Cik, mangga. Mangga. Abah. Cik, cik, cik. Taros bapa. Kolot jeung kolot. Bade naroskeun naon abah? Abah aki ieu teh. Aduh, Aki rek Abah. Mbah, tina naon? Mbah, ya mah mending antara Aki jeung Abah we eta mah. Dibah Ki. Tapi ge heula ge heula ge laki. Dibah. Alah, memeh ngomong yeuh. Ka mana dompet? Waduh. Dompet. Tadi mah ge dompet tuh. Bawa di dieu. Aduh. Di mana dompet tadi, Abah? Di mana normal? Manisa, manisa. Di mana dompet tadi di mana? Di dieu disimpen dina. Terus di parios dacan. Iye teu aya tuh. Teu aya. Ah, ieu mah wajib di. Oh. Dawuh deui. Alah muat mah urang mah nya. Paling ge manehna. Ewa. Ah, tong diantep aya maling kitu mah. Tah we mah. Ke. Manya ieu teh kalah leunjeung baraya wae. Ah, kitu di rumah sok mantu. Ah, henteu kudu di ieu mah da. Ari kaleuwih kan di matara mah. Manis ka geus manis ka maling. Manis ka. Ewa-ewa. Sok ya. Aku sing tarik. Mama tadi jeung papa jeung temen. Aduh. Batur ge nyaho nyebut mama nyawon batur ge. Tetos benten jauhna atuh. Wae, meni teu meunang aya kamajuan teh. Kelah, kelah kana ayo. Cicing lah kolot. Aduh, tadi teh kurang naon tadi ka kolot keur sopan. Da iya makan nyala makan. Bapak. Ijoh rujit wati. Neneng. Ah. Iya nya, naon? Ari neneng nanya. Aduh.
cik kumaha ieu? Bade saresehan. Ekel atuh ieu teh ngawekilan ibu-ibu atuhnya. Cicing ibu kumaha? Aduh, ieu atanana. Cicing kade. Iya iya, kade ulah nyalahgunakeun kecap ngawakilan. Bade ayeuna mawakilan orang Sunda can puguh mawakilan bener. Kadang-kadang manehna ngarasakeun mawakilan orang Sunda teh nyaho menang duit di seseorang dihakan orang Sunda lamun teu kabagian manehna we ngabeungarkeun. Aman. Kade, kade yang ngawakilan teh. Ayeuna kerah di kuping geuneula. Kumaha pamanakna mawakilan? Iya. Coba yo. Ah, rek mawakilan teh arah rusuh mana urusan. Ya karep nempo bondo kitu patut. Pan kongres, ari kongres mah sakarege kudu dibondo. Kongres ngomong-ngomong kan urang ada ngekeun. Cisok ieu kumaha? Kongres sabar ye. Kongres reformasi keneh dibarengkeun. Ah, sak. Lamun dinya mah dibengkeut teh dipae. Cicing. Kolot. Ya. Da kula ge ngomong master. Teri, tak sajati. Nah, sakumaha nu nembe dijugikeun,
Aina urang buktos geus. Bukti geus. Simkuring kaleungitan dompet. Garada. Cing sok aina mah jujur we ieu mah jujur. Tah ngaku. Cing sok. Mana ari metong diantep kudu dibara atuh. Ulah pas saya ke kongres ieu mun urang lain barudak atuh. Oh. Iya. Makan ngagarada. Duanya kamanan, duanya kamanan. Tapi kagarada haa kodeh. Alah. Papai. Papai. Aina episode kamanan. Episode ke awewe nu biaya bahan dipaehan da. Ayeuna. Aya. Ah. Oh. Sok sok heula. Ya. Ah, tidak. Hiji deui, hiji deui, hiji deui. Ya we nu dipayun ye. Sok heula. Pareng sepak keamanan teras teras heula. Ai saya mah pimpinan tong make jeung dipariksa. Dipariksa mah itu atuh. Moal pilih bulu. Atuh saya teu kapendak kok. Kolong buang, kolong buang, kolong buang. Wah, ieu, ieu ka ciri. Nah, ka ciri deui, Dok. Ka ciri ieu kesang maling ye. Tah. Ah bisa penyelaman. Cobi cobi. Para saran bisi anu ngadarah. Bisi anu ngadarah balad. Yalah Mang Atang. Mang Atang sok. Ah. Tah eta nu alungkeun. Tah. Ah. Ah. Tenang ya tenang ye. Tuh, ya. Ieu ya ye. Ah, dompi aya. Tah si eta nu ngalungkeun bieu. Bener? Tah ieu kesang maling maling kesang. Jadi saha ieu teh? Iya tak, sifatnya mati dia tak. Awas lain dia babaturan. Cing sok lacak lagi lacak. Benang. Hari pulang paling tel di. Ay mana di aman dulu? Aman, aman. Pendidikan anak dihijikan yang anjing palacak. Gitu, gitu terus. Atau tadi itu naon? Lain, untuk mempermasalahkan soal sim kuring maling dompet. Marukankeun ayeuna teu loba maling-maling anu jempling. Anu ngalanggar aturan katiga kebersihan, ketertiban, keendahan. Kebersihan maling maling waktu culang cileung eueuh jelema. Lungruntah di mana wae marukankeun lain maling. Nari maling lompet dipermasalahkeun. Ieu teh riungan teh kapan? Teu bisa saya tengeuna sebagai maling. Sadulur duhur eta kirana. Ngan disebut cicing, ngan cicing sorangan. Tadi pit kana aing pejar teu maling. Sok sek teuna atuh. Geus lah geus diampura lah. Masalah dia kumargi ieu sesama maling tidak masalah. Tidak masalah. Ya, kon diampura lah da balik deui. Da ieu. Ieu konsepna teh. Konsepna teh apaan ye? Anjing ngahunyut ieu. Anu penting urang rek jadi maling sajati ulah jiga budak atuh. Kumaha maksud kongres der parasea na atuh? Jiga budak der kongres parasea. Aduh, pabeureuhan manu bener parasea atuh urang mah maling mah nya. Sing sajati maling. Cicing-cicing teras kana atuh kumaha? Ari konsep maring ti sim kuring mah. Ya. Moal ku sorangan dilaksanakeunana teh. Oh. Ku batur. Urang mah pemikir we pemikir. Oh, jadi maling teh otakna we urang. Oh. Kon anu ngalaksanakeun. Tapi Mang Atang ieu kabeh kajadian akibat. Akibat. Sabab musababna mah aya nu mere conto. Ketika hayang diangkat jadi pamimpin mun pidato abdi nagara. Saya sebagai abdi nagara geus jadi pamimpin jadi nagara anu abdi, matak sagala rupa kakayaan nagara dijualan. Tah eta anu jadi tengenana kan urang pikir permasalahan. Ya negara sasagon teh kitu ayeuna. Iya, da moal wani ngomongkeun negara sejen mah. Kalem. Tapi diteraskeun sim kuring moderator. Mugi jempe heula teraskeun tah kiat-kiat Mang Atang. Contohna ieu kiat-kiat anu jadi naon tadi pemikir teh. Pemikir. Sok teraskeun. Moal ngalakukeun sorangan. Sok jelaskeun ka dinya bandar lauk. Contohna sim kuring mah rek nyewa-nyewakeun alat timbangan. Oh. Bagus. Alat timbangan ku sim kuring di akalan. Lamun keur meuli dikurangan jadi supaya loba timbanganna keur ngajual dikurangan ditambah dikurangan eta pokona mah kitu jadi lamun ngilo teh berat sakilo teh ngan saeutik da diganyel ti handap eta keur ngajual tah disewakeun jadi ngan mikir we kuring mah kon batur nu ngalah ka pasar-pasar teh ka pasar-pasar disewakeun Allah konsep kitunya aya satuju teh ya satuju urang gimana make konsep konsep harep atuh satuju setahun jelaskeun entong ngomong ayo geus lain gamana ngomong tukangan munafik sok jelaskeun mah satuju teh bieu satuju teh satuju lah ngarah beres
Aldi mah, siapa pan? Bapak, bapak mah segitu. Nah, iya maling saja tima. Kumaha? Nah. Aduh. Hai, sugan teh japaki ngeteng. Aduh, ngejar aya hujan sapatu. Sugan tenang deui. Mangaliring tenang. Peserta sadayana tenang. Kumargi ieu peserta anu hiji teh ieu teh peserta anu kalintang pemikirna langkung sae. Langkung tangga ngomik. Wah, jelas setelana ge beda ieu mah. Mana teu bisa ngomong tapi keukeuh pidato aya make mik. Supaya naon? Ngebeledak. Teu ngomong da mah ngebeledak. Sampai naon? Jadi namanya Tikang Kodel,
kahiji sedikit bicara banyak bekerja. Maling mah tekudu diributan, rerencepan tapi hasilnya munel. Anu kadua ngagunakeun tanda tangan tangan berkas-berkas susuratan anu dipalsukeun. Eta maling sajati. Leres kitu. Tah maling sajati mah. Aduh si Jero. Sedikit bicara banyak bekerja. Naon maling naon? Sedikit bicara banyak. Maling naon? Sajati. Maling sajati. Lain mana mah? Maling dompet aing. Jenong mata rana ke jeng loba omong juga batu kiek. Loba teori. Loba teori. Jenong mata rana loba omong. Ya, cerdadang. Tak iya. Yuk, daya kakara urang sanajan kolot aing banget. Dengeran kurangnya. Lain. Dan manusia betul kasipatan kurang. Ayo masalah kasipatan kurang kan? Jika kok paya lain, setan ke domok tukangan. Setan ngalewat. Lewat, Kong, dari dos ya, Ima. Jelah, apa lah? Kawin. Sanajan si jenong tepuku statusnya, ge. Sanajan tepuku naon jenis ya. Ramin. Ger si jenong ngomong teh tanda tanya. Dina hati teh, si jenong teh nahapu guna hante. Hayang ngayakinkan. Ah, ngeri hati, jenong ngeri hati. Kunaon, jenong, kunaon. Ah, kakara disingsa tena maka dicarek, atuh. Dasar sebenarnya dadaan belah, ya. Yun, cik ayah itu saling bebenyi. Nah, nyacontoh. Sikala, cik ayah itu saling bebenyi. Kumala pun baru dah kenal urutan, ayah awal-awal sigapkan. Berarti, kita baru dah kreatif. Apa-apa tuh kena hukum? Tuh. Hukum tak kena hukum. Apa tuh? Eta teh sami sareng melecehkan rok. Melecehkan kaum wanita, Bapak. Oh, wanita tidak boleh. Ya, ya tapi abdi mah kan sifatnya lemah. Kalau kena tok wagi sir, setan keur ngomong ningali bujur, setan ngaliwat, singkapkeun kitu. Ya, tapi sanajan eta geus jadi sipana teh. Ilahar ge lemah, tapi ulah diijin senjata. Tadi mah sering-sering. Padadan, abdi kamari kamu. Setan apa lo nya? Naon? Karena rencangan apa sih ngeliwat asup gitu. Ngelakuin rok weh. Dawi mau nyalakin itu deh. Cuma enak dibela. Mana yang mau salah? Salah naon? Tanah tuh. Cik lo makin ukitu. Adiwet makin naon. Ya. Udah tiga. Ya. Tenang. Sakat ini. Sumpah dos tenang. Kalem. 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 Ya. Naon atuh? Hei. Naon emane? Nafsu. Nafsu. Hayo buat asma teh. Bener, eta nu disebut nafsu kapegang. Tak, kapegung. Oh, kapegung. Barang dipegang nafsu. Pak Sep Haji. Hei, Haji. Sekarang pada abdah sholat, tilas biar dosa. Kumaha sih? Kajeng dina dimuat lagi dina koran nyerakeun atuh. Leres. Haji Asep turunan nyingsatkeun rok si Genong. Tah, deuk maling sajati kumaha ukur nyingsatkeun rok. Haji. Haji. Oh, tapaknya aja Haji. Tah. Disebut ayeuna nagara sasahon keur deman maling teh. Maling adegan. Terus. Kabuhung-buhung di mana? Aduh. Aya belakok. Ya, tah di nagara urang ayeuna geus kitu. Bagian awewe dipaling ku lalaki.
Bagian lelaki dipaling ku awewe. Bis gitu RT. Ah, tapi arisut saya amanya. Ah, cici pake-pake kalau ayam digolo kainnya. Sebel. Sekedap. Ya suara bina aduna tuh buku. Eta punten sekedap. Lamun kitu mah urang ulin di kajati mulang ka atas. Weh dasar najan urang teh genah ari kieu-kieu teuing mah. Sebab naon sih ari teu genah mah teh sora masalah sora ka hili teu genah. Sora ka hili nya. Cigan. Tuh, jadi kieu deui. Tuh kan genah. Cik. Ari kieu mah pan genah urang teh. Lamun kieu teu genah. Dibalik. Dibalik wajah rusuh cahing terus gitu bah. Bah dari gitu tak jadi kacine kanan jadi maling tetes agawaya tetes agawaya iji fisik kudu bener fisik kudu kuasa iji jiwa ka disiplinan disiplin disiplin gawe jadi lamun urang jadi malingan saukur maling koroco makanan haram bener teh bah leras ya sok. Tadi oke okay, kapan maling teh kudu boga sikap? Maling teh kudu boga sikap? Leres. Cing juga bati ngatur atuh nami. Model pegawai negeri negara sasagon. Dina jam kerja aya di supermarket. Pake baju seragam pegawai negeri pan eta teh maling, maling waktu. You know? No. Baca, Pak. Napa, Pak? Wali, Pak. Wah, Pak. Puntennya, Pak. Wah di paling kumis kamu apa? Jadi gitu tadi kudu buka sikap kapan urang. Yeah. Jadi maling sajati. Jelas maling nate. Boga sikap, boga budi bahasa anu hade, tapi engke hasilnya bakal gede. Yeah. Kedua, urang teh boga laku efusif. Efusif. Malingnya kudu efusif. Efusif teh nya eta kudu boga bisa mencurahkan isi hati. Tuh, gitu. Ramah curhat. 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 Bisa ramah tamah mah. Leres. Hade. Hade. Tapi kan hasilnya gede. Leres gitu. Ulah eklapsi. Eklapsi. Eklapsi teh muncul ujug-ujug. Kudu di rancang maling. Dirancang. Ulah jug pucunghung. Ulah. Jadi urang bakal jadi maling sajati. Nagara sasagon jadi nagara maling anu sajati. Benar. Ulah kagantungnya. Ulah kagantung. Ulah kagantung. Kadua tadi konsep nanti teh kudu maling berteriak maling kudu jujur kudu jujur kadua teh kudu jadi Robin Hood maksudna Robin Hood kumaha Robin Hood mah maling terus dibagikeun ka nu leutik atuh kudu maling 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 maka jeung kudu dibagi-bagi sareng leres leres teh kudu jiga Robin Hood jadi kasimpulanana kitu kasimpulanana teh jujur jujur tawakal tawakal disiplin disiplin hade basa hade basa hade budi kudu bisa mencurahkan isi hati leres ramah tamah ta eta maling sajati ya cenah di dieu teh rea maling sajati, kudu ramah tamah. Nah, ka abi meuni anu maling. Abi hayang dipaling naon? Nya naon abi pokona paling mah ditu. Moal itu mah dia di teh. Erek dipaling naon BH geus dong. Lain ya, favor. Kami teh sama gampir hayang teh cing ditinggalikeun ku abi teh tadi. Cenah kudu ramah kudu sonagar, tapi abi cicing eueuh nu ka abi noel atuh saeutik. Tadina ieu mah tadina uing erek. Hah? Uing erek bener uing erek. Nah, tuh. Eh, nu nomor 5 genepan? Uh-huh. Nomor 5 genep. Ini apa lah? Apa? Nah, itu candi paling wae. Hah? Candi paling wae. Ayo pas ngali, aya nu jaga. Heeh. Anjing bulldog. Mah anjing. Si iya. Ari men rumah saya tadi dijaga. Tah tadi kitu mah tadi banyak. Ah, kitu. Jadi pada capertos ka saurana bae tadi. Jadi jiwa eh nota raga jeung jiwa di kudu tadi nyelametkeun konsep nanti daripada ku maling mending diamankeun mending diamankeun eta maling sajati profesional profesional hade hade pisan janten dina jadi we kepain siap. Jadi bicara profesionalisme teh cunuk kena waktu murahayu ningang mangsan utama.
nu penting mah urang teh luyu jeung aturan bener nah, naon jeung aturan? Jeung aturan. Aturan. Jadi kacindekanana jadi maling teh kudu profesional. Tapi di mana geus sadar yeun aing teh maling profesional bakal introspeksi diri. Yeun si horeng maling teh teu bener. Sundang